Aja lamun dahar terepok terapi geus piring teh teu lesang. Sia. Lesangkeun tah sia ulah sok aing balayah gitu. Moal meunang nu geulis sia. Kan geus teh. Lamun sia meunang nu geulis tah rapihan tah piring tah. Mun bisa mau ulah hiji-hiji acan aju caian uyup ku sia geulis sia meunang. Maksud kolot mah meureunna dan atuh teu kudu ngumbah deui bae gitu. Tapi bener eta. Asal anu rambetek bae daharna rambetek tilok meunang nu geulis. Tilok. Sok cirikeun geura ge. Asal anu daharna rapi pamajikanna geulis. Nah, mantap kita urang mulai ti kuari mun dahar dahar nu rapi. Baheula mah rapi eta kolot. Eta budak ulah sok didieukeun di meja, wah hutang ge. Kuari lantaran tengah jeding ka omongan kolot, ngahutang wah bae boga hutang. Di meja kolot bisa apa itu ya Allah. Sok duduk di meja budak tadi duduk di meja gede hutang ke. Aju kolotna teu mireng pan antepkeun bajeng pangais-pangais nanti dinya. Watuh horenganan hutang ka hulu-hulu. Masya Allah, tak kolot baheula hebat eta. Ulah sok diuk dilinjar, mantak diduduh maling, ulah sok diuk di meja gede hutang, ulah sok ngaremeh mantak pakir. Eta kolot Masya Allah. Baheula mah kolot asal urang ngaremeh bari carekan ngaremeh tah sia susah sia engke. Bisaan kolot urang embung pan susah teh. Jadi cokotan. Tah, urut abah ge cokotan ku sia. Tungtungna mah pan kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang. Dibersihan. Aja lamun dahar terepok terapi geus piring teh teu lesang. Sia. Lesangkeun tah sia ulah sok aing balayah kitu. Moal meunang nu geulis sia. Ya ayyuhalladzina amanu hai jelema nu ariman ka Gusti Allah rek lalaki rek awewe. La yabluwannakumullah yakin Allah bakal nguji ka aranjeun kabeh bisyai'in ku kreditan tanaluhu anu bisa babari dicekel aidikum ku leungeun daratang sorangan kredit teh ka imah. Dek ngeridit mobil datang, dek ngeridit motor datang, diangsong-angsongkeun ka imah komo ai gincu mata madu. Geus das. Wari mah hukum nu galal de mah urang kudu lempang ka ditu tapi tetep bae babari. Ieu dilarang ku Gusti Allah lialam Allah ngara Allah nyahoeun mayakhafuhu bil gaib ka jelema anu sieun ka Gusti Allah secara gaib. Sieun teh ka Gusti Allah. Allah teh teu Allah teh teu kadeuleu ku urang tapi Allah innallaha ma'ana neuleukeun ka urang. Saha coba mayakhafuhu bil gaib nu sieun ka Allah. Begitu datang angsungan keridinan ka urang inget ka Allah, Allah neuleukeun riba ieu kajian kukumaha ge henteu abdi mah moal moal ngeridit moal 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 abdi mah moal kadeuleu tegerna iman di jero dada. Tawaran deui ieu mah kredit ieu mah kredit tapi murah bungana teh hiji persenna teh 10% persen acan ieu malah ngan 2% doang ngan rada relay rada panjang. Nah ieu mah DP na ge cukup 100 moal aing mah geus boga meuli cash bae meuli moal aing mah kadeuleu tegerna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pagi, pagi. Pak, belum ada motor ya di sini? Iya, belum ada. Ini ya, udah saya bawain deh. Mau pengen motor apa? Nggak punya uang, gampang, uang mah. Udah tiap bulan aja ya kecil. Anu, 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 oke nya. 3 tahun dah udah ini mah tuh. Ya udah bawain satu dah. Oh, iya teh kan. Geus leutik ya ya tah. Leutik iman di hate jelema eta. Leutik iman di dadana. Pagi, Kiai pagi. Aduh, Pak Kiai sibuk ya, suka kemana aja. Ya kadang-kadang atuh undangan, muludan aja. Kalau nggak punya kendaraan sulit, Kiai. Iya emang. Udah saya bawain aja di sini, mau Avanza ada, mau Kijang juga ada, mau apa juga ada. Udah yang penting berapa itu? Udah gampang mau sama saya mah, yang penting mah ada KTP sama itu aja surat keluarga, udah gampang dah. Aduh itu nah. Ya udah bawain satu. Kiai Blon. Kiai Blon nu kos kitu tah. Gimana nu teger kiai coba kuari. Mantak ngomong na puluh ya boleh ye. Ayo ngomongnya na keur ieu mah cenah loba ieu santri nu ngaraji kuari mah jauh. Atuh bongan sia diajak-ajak ku sorangan. Bongan sia atuh teu make ilmu. Boro-boro batur rek ngaji sia ge teu make ilmu. Keur ieu mah cenah iya alhamdulillah nu batur ngaji 20 30 mah datang ka 70 aya kuari. Waduh sia teh aja di tim sukses. Segala naik ka panggung segala naon. Ya emang kos kitu teu meunang atuh lain bagian sia sia mah ngariung kuduna lain ngadoa bari ceurik di luhureun panggung ngadoakeun kos kararitu. Ye sugan teh mah teu jadi mamalah. Atuh atuh pan sia ge lamun teu dibere duit mah embung kan ngadoa. Oh sih. Kan banyakit di babawa ku nyana. Hayang dituturkeun ku santri moal bisa atuh. Ilmu Allah mah teu bisa pake lalagaan. Kajeng teuing urang muka pondok pesantren niat ibadah dek nungtun santri aing mah kena nyahueun ka Gusti Allah belah dieuna kena bisaeun maca kitab ka belah dituna kena nyahueun ka Gusti Allah abai ibadahna mantep niatan di jero hatena modal kos kitu aju pre bae kiaina sabulan sakali ngajina dituturkeun bae dituturkeun bae ngaji mah kos kitu. Tapi lamun urang geus mengkol ti dinya mulai ngeridit hayu ti atut hayu ti WH hayu geus ti mana bae geus hayu ceramah hayangna hayang cawambon melulu moal dituturkeun. Kok bisa kitu kiai? Lantaran pasantren mah ndek ngembangkeun ilmu Allah non teknis. Cek urang ketos non teknis nyaho aing kitu nyaho eta. Di luar teknis pondok pesantren mah. Geus lamun pondok pesantren maka teknis cara pondok pesantren modern dunia tah mah. Pasantren mah non teknis, teu kudu make teknis pasantren mah lantaran dek nungtun jelema dibawa ke Allah, asal dirina madep ke Allah bakal dituturkeun. Teu kudu make teknis-teknis. Budangkeun budak peuting tahajud, berjamaahkeun tahajudna. Balik we boro-boro tahajud, salat henteu. Non teknis pesantren, ulah dipikiran teknis, asal betah bae heula di pondok. Asal betah bae heulanan. Teu kudu ngaji, geus pokona mah masak. Masak kees, masak kees teu kudu ka masjid heulanan. Asal betah bae heulanan. Ge ge isinan sorangan. Aing mondok geus sabaraha bulan ieu. Dahar bae can ka masjid-masjid. Tegar ulah, ulah non teknis pesantren mah. Deuleu riwayat waliullah. Deuleu riwayat waliullah. Pesantren mah teu kudu dititahan ngaji jang. Ayo sing bener ngaji teu kudu. Cicing di pondok pesantren, masak. Kayak beak duit bapana. Neng sebulan 2 bulan kakarak nyana ka masjid, oh berjamaah. Allahu Akbar. Nongtrong kiai, nongtrong ngajinya. Kitab naon kitab? Aing macan boga moal ka ngaji. Geus. Ya ku kiai ge asal betah bae cek. Teu aya aturan ngaji, teu aya aturan sing hade ulah salah. Lantaran pondok pesantren mah aya anu setahun bisa ngejar 10 tahun. Beda ilmu Allah mah. Beda ilmu Allah mah dikejar sabulan bisa mengejar pelajaran nu 10 tahun. Kitulah ya Allah lamun geus mere ilmu ka hiji santri, Masya Allah. Eta mah make teknis-teknis gitu modern tah mah. Di mustak kita mudirun tah mah. Moborot. Wah, pondok pesantren mah tiba heula ge. Sok kira tiba heula ge santri botakan kos du frustasi. Ka masjid. Ka belah dieu geus embungnya sih. Embungnya sih bau. Geus kos kitu bae. Mun babaturan sia eta teh nya satu kumaha aing bae. Sampai ka Allah. Ka Allah mah teu kudu bisa sih. Kecuali ka mall. Ka Allah paling jeung ngabatur aing jeung sia sih getrok nyeuseuh. Geus atuh atuh bararu bentek oh masalah. Dahar teu puguh waktu. Emang santri puguh waktu atuh henteu. Coba bapak-bapak ibu-ibu datang ke pesantren Cilongok jam sabaraha bae aya bae nu masak. Jam sabaraha bae aya nu masak. Tas subuh aya nu masak, jam 7 aya nu masak, jam 8 aya nu masak, jam 10 aya nu masak, jam zohor kiai ka masjid nyana mah masak. Asar batur ngaji nyana masak, peuting-peuting waya istirahat nyana mah masak keneh bae. Aja dicarekan ku kiai na ulah emang kos kitu pondok mah. Bebas di pondok. Aja salah cenyahoeun KBG ka rahasia pasar teh. Ingat, awas nu dek diturunkeun ilmu ulama wali-wali Allah. Ditarimana kudu nu bersih, teu meunang aya paksa-paksaan. Kudu nu loyok, nu rendah hati, anu bener-bener endek. Nu mantak lamun teu betah ku teu betahna bae ge teu boga bagian teh budak ilmu kawalian. Teu betahna bae anak di pondok pesantren teu boga bagian ilmu kawalian. Ku betahna bae ge teu bisa ngaji wali eta budak. Mun bapak masantrenkeun anak dihitung ku ari geus 10 tahun padahal teu bisa ngaji, ulah dikukumahakeun geus jadi wali. Ye, emang bah lain deui atuh. Lain deui pondok pesantren mah teu meunang aya aturan-aturan eta mah. Aturan-aturan ge sewaktu-waktu teu berjamaah saleter. Eta mah sakadar ngagiatkeun doang kiai teh. Teu salat subuh berjamaah saleter. Di jero hati mah biasa-biasanya supaya budak giat doang kebelah ditu geus giat batu geus henteu deui. Mana aya nu langgeng aturan di pondok pesantren tuh. Oh, biasa bae. Tuh sabulan, sabulan 2 bulan geus janda rada betah. Mulai ngaji sorogani lamana lawamina binawi matu ambilin baruan sira matu bukan matu. Kita bang ngaji di pondok mah kos lalagaan. Nabi jatuh mana yadun. Leng saminggu teu ngaji-ngaji. Geus bae ngaji eta di pohoan deui. Ya tetepkeun bae geus. Geus kitu bae pokona pondok pesantren mah. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Aya muludan. Di mana ceng sia pesantren geus kebal coba-coba sia jadi MC. MC. Tukang ngatur-ngatur teh siap. Padahal mah aing can bisa ieu sebenarnya. Ngan pantang mundur santri mah. Oh, konsepna ti ditu mundur. Oh, komo bab ngariung mah. Wah, ayo jadi MC ngadadak bisana santri. Emang dididik ku guruna titah jadi protokol. Henteu eueuh pendidikan protokol eueuh. Eueuh pendidikan MC begitu der bisa nyana. Eueuh kebeneran deui korina. Jeng, korina can datang hawasina aceng banyak. Siap. Nyana pan jadi kori. Beuh pohara jasa pan. Ya beda sautak saeutik lah. Beres teh atuh sambutan tuan rumah aceng bae lah, sambutan tuan rumah sekalian geus. Geus. Mau balikna lambat macet nyawa datang nyawa teh aceng bae siap. Diborong ku sorangan bae. Datang ka imah mah nya ngalamun bae aing sina naonan cek. Santri mah kos kitu. Emang aya nu dipetakeun ti mimina bahan-bahan ngaji doang, ngaji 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 ke metakna di imah. Kabeh santri mah kos kitu tidok aya coba ayeuna pipidatoan eueuh ti dituna, coba kokorian eueuh ti dituna, kumaha prakna bae. Tuh kakarak dirinya mikir nya, oh berarti iya iya nu kapake ye di lembur teh ya karak nya mikir sautak saeutik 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 der bae geus 10 tahun diustadkeun. Tad kemana tad? Ulah marah emang kitu. Aduh aing naik jadi ustad dia. Isuk dad kemana orang nonton bola yuk siap. Ustad ba ustad bae wah nonton bola menonton bola bae. Da ustad tah santri mah non teknis kajian gedeng teu meunang. Terus bae kiai na ngaji bae lillahi ta'ala teu meunang marah ka santrina teh ai lain boga maksud tertentu mah kecuali boga maksud tertentu ngadidik ku cara marah. Masalah. Breng 10 tahun 15 tahun kadeuleu ku ari padahal mah di pondokna tilok ngaji. Tapi di imahna masyaallah kapake tuh cek lembur teh jang ulah ka mana nya ieu masjid jauh deui di kokolot teh. Aing dikolotkeun burung cek nya. Nya hatena seserian. Seserian leh siap sapira jadi imam leh. Santri ongkos kitu. Nah, eueuh nu teu maju kabeh ge maju. Dak di Jakarta coba nu nyekel-nyekel masjid, pondok pasar naon kata musola, santri salaf mayoritas hampir 70% Jakarta nu aya di masjid urang Pandeglang, urang Serang, urang Tangerang salaf. Di Bandung sarua bae masjid-masjid dicekelan ku bangsa nu keluaran lain salaf masyarakat teu narima. Heran dipaksakeun ge lain bae cak teh lain kos kitu lain. Tapi lamun kaluaran salaf, Masya Allah, salah sautak saeutik mah geus maafu. Naon eta? Tereuhna basicna awalna memang maksud ibadah. Jadi ngeunaheun dibawa na endek ibadah dibawa ku nu sok ibadah nikmat. Tapi lamun masyarakat dek ibadah dipimpin ku nu lain ibadah duduiteun lain deui bae hatena. Jadi teu sapagodos antara masinis jeung muatan lain deui. Sakitu hebatna capetang nyana teh lamun khutbah capetang hate teh lain deui bae. Kunaon ya maksudna lain deuk ibadah. Lantaran santri mah didik nedek ibadah ngeunah eta mah variasi doang berkat-berkat mah kos kitu mah. Ibadah tuh matak pondok pesantren mah teu bisa kitu. Geus lamun kiaina mah hiwal jadi tim sukses di partai misalnya kiaina milu di Golkar sabaraha kiai nu runtuh Tangerang, Serang, Pandeglang teu kudu ka Jakarta, Jakarta teu kudu ka Jawa Tengah, Jawa Timur ambuk naon eta niatanana geus lain deuk ka Allah deui. Tah mantak sing hade ieu kredit ieu penyakit ka kiai kamari mah cenah aya nu nuturkeun aing ngariung ge diondang ku ari henteu atuh sia teh ku ari mah geus boga Avanza ngredit goblok. Kamari mah ku masyarakat teh punten mama ku ari mah punten mama nu kan aya kanan ku ari mah geus di luar nyaritakeun nah lain kiai mah kos kitu ngredit lain kiai mah nya mah jangan doana ge ini tim sukses lain kiai disatukan mah kos kitu beda geus teu nyambung teu nyambung teu nyambung penyakit dibabawa. Ye la yabluwannakumullahu bisyai'im minas sayd. Gusti Allah teh nyoba ka ahli-ahli Mekah ka urang Arab lantaran kehidupan urang Arab teh ngabuburon dicoba ku Gusti Allah supaya ulah ngabuburon. Kebenaran harita teh keur ari ihram mereka Mekah wa hum muhrimuna. Jan selanjutna ge lain keur ihram ge ieu teh teu pati bagus sebenarna mah dina kahirupan maais maisa maisa teh urusanana ngabuburon kurang bagus. Nu paling bagus mah tani, nomor kedua dagang, eta nu paling hebat mah maisa. Nomor kahiji tani, nomor kedua dagang. Geus sakitu. Dagang na ge sing hade deui, tani na ge sing hade ku ayeuna mah. Nah ieu liya'lamallahu maksudna Allah dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah. Ge lain Allah supaya nyaho lain. Allah teh dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah nu Gusti Allah geus apaleun ilma zuhurin supaya kanyahoan ku urang saha nu imanna mantep ka Gusti Allah jeung saha nu imanna teu mantep ka Gusti Allah bakal kanyahoan ku urang kanyaho Allah teh bakal kanyahoan ku urang mantak ilma zuhurin. Ya Allah setik may yakhafuhu bil ghaib. Begitu diharamkeun titah ulah ngabuburon saat harita teh awas sing hade lamun masih kene aya anu ngarumpak larangan faman i'tada ba'da dzalika falahu azabun alim. Sahabai jelema anu ngaliwat batas takabur berarti tina sabada dilarang ku Gusti Allah teu meunang ngabuburon iprak nyana pasta pastadahu terus bae nyana ngabuburon padahal mah geus dilarang ku Gusti Allah berarti nyana teh teu ngadenge kana larangan Gusti Allah ieu mah awas diancam ku Gusti Allah falahu adzabun. Kuari geus dilarang ku Allah ku Gusti Allah bang bunga bang haram kredit haram tapi nyana terus bae berarti tada teh pamani tada saha bae kiai, pamani tada saha bae ustad, pamani tada saha bae tokoh, pamani tada saha bae masyarakat mukminin mukminat saha bae anu ngaliwat batas takabur berarti geus diharamkeun kredit, diharamkeun bunga bank terus bae cak Allah falahu adzabun siksa wae. Tinggal nyaritakeun siksana apakah di akhirat apa di dunia kila cek sakaol mah ieu di akhirat siksana engke bakal dibelem ku Gusti Allah dikerebekeun ka neraka jahanam naudzubillah min wakila cek sakaol mah fid dunya wal akhirah. Minimal minimal jelema anu ngridit jelema anu ngadahar riba bakalna diberena ham wal hazan bingung pikiranna bingung. Nomor kedua gede beteng beteng na gede lain gede beteng ai gede beteng mah reuneuh ieu mah betengna gede beda gede beteng jeung beteng gede lain deui. Mun di kulon mah lamun di wetan mah nuju gede beteng di urang gede beteng reuneuh aya mah betengna gede lain deui aya ribaan dayut Beuteungna dayut nya mah ta eta teh tanda bahwa eta teh osok ngadahar riba. Cek nu gendut teh tapi teu ngadahar aing gendut padahal teu ngadahar. Ulah kasinggung aing teu teu bae. Ieu mah keur carita penyakit di dunia atuh nu teu bae. Aing sial cenah kiai gendut ya henteu aing mah. Bab jelema teh ayeuna sakarakter-sakarakter jeung satipe-satipe. Jelema memang ku Gusti Allah dijieun postur tubuhna kuru bae sanajan gembul ge kuru bae teh mah aya. Aya jelema teh mun daharna gede lintuh, mun daharna leutik kuru aya. Aya anu jelema teh saeutik bae daharna sanajan saeutik tapi lintuh bae, beda-beda teh mah. Ngan ieu mah keur carita nyaritakeun falahu adzabun alim. Ieu nu asli nama jaga engke di akhirat geus teu samar deui ngan ngan cek sakaol mah sarua di dunia ge bakal dibere di dunia di akhirat na jelas di dunia na hiji bakal dibere penyakit ham, penyakit hazan, penyakit syak. Jadi ieu bingung bae, prihatin bae, mang-mang bae. Eta teh suuzon ke ka jelema. Suuzon bae coba ge kiai anu asup Golkar mah ka jelema suuzon bae. Kiai anu asup ulah asup Golkar pamarentah bae nyana sering jeung pamarentah bae nyana asup di jero suuzon bae ka jelema. Teu meunang nanaon suuzon bae mantak boro-boro jadi wali jadi solihin ge lain diganti ngaran mah moal. Moal lantaran suuzon coba ge coba lain lalagaan asal kiai geus geus bergelut mukhalid jeung pamarentah suuzon teh terus bae ka sasaha ge suuzon bae. Lain cakula sehingga ada besi pajar cakula buka ge kitabna dina tafsir. Lain cakula kula mah ieu mah ngan nyambung lidah doang ngan kadengena ti sungut kula cabok sia ku aing. Suuzon bae ge asal geus aya ka pamarentah bae ka nu lain teh suuzon bae. Tapi lamun cekas kiaina wayah jeung pamarentah pamarentah dakwah aing mah ka pamarentah ge, wayah jeung pedagang-pedagang dakwah aing mah, wayah jeung masyarakat masyarakat nyana mah tilok aya suuzon-suuzonan biasa bae ka Gusti Allah. Dek duduhkeun ieu mah aing mah ka Gusti Allah. Wayah nita ngazakat ngazakat, wayah nyaritakeun teh jujur ka pamarentah teh pinarakaeun tama kabeh ge jelema kabeh ge yeuh bakal paeh lempeng ngeunaheun kadengena sanajan teu nuturkeun. Atuh sanajan teu nuturkeun ngan kadengena mah tetep bae ngeunaheun. Atuh nyahoeun nya lagi ka nu ngeunaheun mah. Masyarakat ge aya nuturkeun mah tuh henteu. Tah eta kos kitu tah lempeng. Nah, ieu ye keur carita falahu adzabun alim bakal disiksa. Famani tada jelema anu teu nuturkeun ka Gusti Allah pasti disiksa. Di dieu keur carita cobaan masalah buburon kunyana dirumpak atuh puguh ku Allah dilarang kunyana dilaksanakeun takabur berarti berarti teu nurut ka Gusti Allah pasti disiksa anak. Puguh ku Gusti Allah dilarang ngeridit teh terus bae, motor ngeridit, sepeda ngeridit, imah ngeridit, dahar ge ngeridit terus bae. Tah eta teh falahu adzabun. Naudzubillah min. Mudah-mudahan urang gabehan dibere caang hate urang, dibere cekas hate urang sehingga urang narima aturan-aturan ti Gusti Allah, bisa ngalaksanakeun sakabeh parentahanana, bisa ngajauhan sakabeh laranganana sehingga urang maot aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, digiring di mahsyar menuju surga Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oge di bawah bendera panji-panji guru-guru urang anu ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Burang masih keneh ngebahas tentang ridah nu hati-hati lantaran keluar tina Islam, pegat tina Islam tilu rupa. Hiji pegat tina Islam teh ku niat kufur, niat jadi Yahudi, niat jadi Nasrani, niat jadi Konghucu Buddha dan selanjutnya selanjutnya. Seketika eta nyana ngageser, nyana jadi kafir, jadi murtad. Nu tobatna kudu maca dua kalimah syahadat. Nomor kedua kaluar tina Islam teh ku ucapan kufur. Na ieu loba pisan bahasa-bahasa anu mantak ngaluarkeun urang tina kaislaman. Naudzubillah min atawa pagawean pagawean kufur. Digoyahan ku ki musonif eta mah omonganana anu ngaluarkeun tina kaislaman teh naha istihza ngaguguyon ngageugeuikeun atawa inad bener-bener teu percaya atawa i'tikodan pertekadan. Nganapikeun ka Gusti Allah jelas tamah ridahna kufur. Lah udah tiba heula cak kiai cenah nu nyieun langit bumi Allah Allah bae. Jajan orang kabuktian. Teu percaya aing mah cek bahwa pangeran teh Allah geus jadi areng neraka bakal keluar tina Islam. Naudzubillah min dzalik. Amin. Masyaallah. Atawa ngabohongkeun ka para rasul. Lah dongeng doang sama kiai bahwa Allah teh cenah ngutus para rasul-rasul, aing mah teu percaya saeutik-eutik acan. Ja Allah ngutus para rasul geus kaluar tina Islam. Atawa ngomongna kieu, ai Kangjeng Nabi Adam, Adam, Idris, Nuhud, Nabi Soleh, Su'aib, Lut kabeh termasuk Kangjeng Nabi Muhammad emang nabi. Tapi Kangjeng Nabi Isa mah tah mah lain nabi, tah mah pangeran. Geus sate. Di sate jadi areng neraka kafir. Saurang bae nu teu dipercayai sing ade. Atawa kieu ieu mah ye. Sia sing bener atuh hirup teh sing ngarukun. Nagara ge boka rukun tetangga, rukun warga. Ai sia ieu pan sia bakal balik ke akhirat sing boga iman atuh sia mah hirup teh teu ngarukun jasa, segala ngridit, segala duit bank, segala ayu geus cek aing mah teu ngarukun sia eta kos kitu hirup. Haji ongko, goblok ongko. Cek aing mah teu ngarukun cek aing mah. Je tolol. Haji sia mah pan mamawa si mbak mah luluh. Teu meunang aya anu herang ku sia mah dibonceng bae. Ya cek aing mah sia mah teu ngarukun hirup. Sing boga iman atuh. Eprak nyana ngomong, naon eta iman? Nyeh, segala iman, segala naon, naon eta iman. Tah eta teh ngahinakeun kana iman kos kitu. Eta geus murtad. Sing hade tah jaga bentak dibulak-balik, dibulak-balik. Teu nyawa aing mah lah pokona mah aing mah kumaha aing bae hirup. Sia nganasehatan aing, sia ngomong segala iman, segala naon. La adri mah liman. Aing mah teu nyaho naon eta iman, teu nyaho aing mah. Geus kumaha aing bae hirup mah. Geus murtad. Ngahinakeun ka iman. Lamun kieu mah ye atuh. Aing geus berat tuh hayang ngarukun mah. Ieu mah keur kabeneran aya fasilitas be. Aing hirup marak keneh, mobil boga, duit aya, awewe ambalaya. Aing hujung menggebu-begu gebu keur usaha. Aja ku aing jokot duit aing nyawa eta haram ngan lah tuh ke. Ke sagadang deui aing bakal tobat henteu teh mah kos kitu mah tah. Sadar berarti mah tah, tinggal diimpus bae teh mah. Sadar sadar tah kos kitu. Tapi lamun geus cara tadi mah lah naon iman-iman segala iman segala naon teu aing mah geus murtad. Masya Allah, hendak sing hade bahasa-bahasa lantaran pan malaikat mayalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Eueuh hiji bahasa nu diomongkeun ku urang kecuali dicatet. Engke mun di akhirat aya catatanana kumaha? Masya Allah. Geus mulai barang urang geus ngaji kieu nyaho balik ka imah langsung nungguan salat zuhur wudu. Ya Allah ya Rabbi, meureun abdi kerjaan nyaho loba omongan-omongan abdi anu kira-kira ngageserkeun iman abdi Gusti, hampura Gusti. Ieu barang geus nyaho ku ari moal deui deui abdi geus moal deui deui abdi ku ari mandek bener-bener ngajaga ucapan-ucapan abdi. Terus urang tadarru ka Allah memeh salat zuhur teh pas azan hes. Hudang-hudang asar cek pamajikanna ka haji diuk bae eta emang keur naon goblok sia aing kudu teu dihudangkeun ji sugan kula mah tapakur bae gitu tapakur tapakur aing ai teu salat men nah encan salat mah aing teu pati ngalengis can dahar aing ye wah teu beres begitu beres bae. Nah ieu sing hade tah naon iman-iman segala lah tah eta sing hade jaga jaga ku urang ye ucapan anu teu karasa ku urang. Ari sia kadeuleuna bangon mamawa tasbih be emang sia ieu sok ngawirid naon hanya ho itu wiridan mah tuh rahasia perusahaan mah ngadeketkeun diri ka Allah henteu aing hayang nyaho sia ti baheula ge tilok mamawa tasbih ai jualan meureun kudu loba tasbihna ai hiji mah berarti sia wiridan aing neuleuh sia sok ngeluk bae di masjid sok maca naon sih ya itu mah urusan aing itu urusan bacaan mah teu naon tadi henteu aing mah hayang nyaho doang tah sia sok maca naon zikir tah sholawat tah apa tasbih aing mah ti kiai cek kiai ge cenah ke di akhirat aya pepelakan sorga aju ih tua mah Rasul jannah naon pepelakan sorga orang pepelakan sorga teh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tah aing kuari keur ngawirid la haula bae tur maca la haula mangke bakal dicukupan segala rupa urangna dibere jembar bae mun dagang maju mun jadi pejabat datang ke bisa korupsi eta laluasa maksudna teu beres teu budak ngomong la haula teh mawa seger gitu sia sok gawe la haula la haula wala quwata illa billah la haula la tughni min ju'in teh ya la haula wala quwata illa billah teu nyukupan tina lapar tetep bae maca la haula wala quwata illa billah ge lapar mah lapar bae murtad cing hade eta geus wala sok gawe la haula bae ja tetep bae ngawirid la haula ge wae lapar lapar bae sugan ku sebab ngawirid la haula haju seubeuh jan teu geus murtad teh jelema. Tan mantak ieu rada lalaunan ye sing hade sing hade. Urang sok lalagaan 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 man kos sekarang itu ulah. Lalagaan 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 bae tapi ulah datang ka ngaluarkeun bahasa anu ngagiclekeun urang tina rel agama datang ka urang murtad. Nauzubillah min zalik wa min zalik ulah tas. La haula la tughni min ju'in. Dia teu nyukupkeun tina lapar tetep bae lapar mah lapar bae atawa lain lapar sia emang ngawirid la haula bae kunaon henteu tuh aing mah resep bae la haula aing ngawirid la haula bae terus bae dia hutang mah hutang bae teu cumpon naon hubunganna la haula jeung hutang la haula mah hubunganna jeung keyakinan ari hutang mah tuh saha teh mah bae lah sugan ku la haula kabayar hutang janteu lah eta kos kitu murtad ngahinakeun kana la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah, insyaallah. Sing hade, sing hade. Jelema ngomong ceknya na doana kula ieu naon duh asana kula ieu dek ditangkap ku polisi kasus naon tuh lah ulah yang nyaho kasus ambalaya kasus aing mah loba jasa tapi anu paling nyeri ieu aing terzolimi terzolimi ku naon aing pajar menggagahi anak Ki Zaid padahal mah harita aing ngan ngarendeng doang boro-boro aing menggagahinya udah ikut nyonte ebrek aing kuari dikasuskeun bahwa aing teh cenah cak bapakna ngazinahan anakna tuh kuari geus aya di polsek dah aing geus kieu mah nasib di baheula ge mun cakolot ulah sok diuk dilincar sok diduduh maling. Buat bisa dah kolot dah. Sok diuk dilincar, diduduh maling sia. Kuari mah lain, batu ribet bae meureun. Urang dikitu-kitu bae ku urang. Baheula mah rapi eta kolot. Eta budak ulah sok didieukeun di meja, wah hutang ge. Kuari lantaran tengah jeding ka omongan kolot, ngahutang kabeh boga hutang. Diuk di meja, kolot bisa apa itu ya Allah. Sok diuk di meja, budak tadi diuk-diukeun meja, gede hutang ge. Aju kolot na teu mireng pan antepkeun bajeng pangais-pangais na di dinya. Watuh horenganan hutang ka hulu-hulu. Masya Allah, tak kolot baheula hebat eta. Ulah sok diuk dilincar, mantak diduduh maling, ulah sok diuk di meja gede hutang. Ulah sok ngaremeh mantak pakir. Eta kolot Masya Allah. Baheula mah kolot asal urang ngaremeh bari carekan ngaremeh tah sia susah sia engke. Bisaan kolot urang embung pan susah teh. Jadi cokotan. Tah, urut abah ge cokotan ku sia. Tungtungna mah pan kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang. Dibersihan. Aja lamun dahar terepok terapi geus piring teh telesang. Sia. Lesangkeun tah sia ulah sok aing balayah kitu. Moal meunang nu geulis sia. Kan geus eta. Lamun sia meunang nu geulis tah rapihan tah piring tah. Mun bisa mah ulah hiji-hiji acan aju caian uyup ku sia geulis dia meunang. Maksud kolot mah meureunnan atuh teu kudu ngumbah deui bae gitu. Tapi bener eta. Asalan nu rambetek bedaharna rambetek tilok meunang nu geulis. Tilok. Sok cirikeun geura ge. Asalan nu daharna rapi pamajikanna geulis. Mah mantap getah urang mulai ti kuari mun dahar dahar nu rapi. Urut batur ge mun teu rapi cokot. Oh, keterlaluan tuh mah. Lah cak anu dizolim teh meureunan cak Ki Umar aing mah geus takdir Allah be ieu mah kos kieu. Cak Ki Zaid, cak Ki Zaid anu nuduh ka Ki Umar bahwa Ki Umar teh ngazinahan anakna takdir takdir lain takdir ieu mah kos kieu mah pagawean sia murtad. Di emang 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 kaluar tina takdir kabeh takdir kabeh. Ki Umar mah geus deres lah meureun mah takdir ti Allah bae meureun aing mah kos kieu diduduh. Geus lah aing mah dek nyadar bae geus ke kumaha di polisi bae engke. Kadenge tah ku Ki Zaid takdir takdir lain takdir tah mah pagawean hulu sia. Murtad teh kos kitu. Di ulah sih hade. Oh kos kieu. Lah meureunna aing mah sakieu ayana. Emang kunaon kitu? Aing dagang endog aju. Aja dagang endog terus nanjak jalan panjarore kuari. Atuh ngagibeg. Sepeda aing ngagebeg ngaguling pempes kabeh. Beak jeung modal-modalna. Geus nasib aing meureun kos kieu mah sadar pantah. Bagus tah tukang endog tah. Geus nasib aing meureun kos kieu geus aing mah sadar bae. Nasib nasib. Lain nasib tah mah. Siana bae lalawara. Murtad eta. Sing ada urang ngasok ngomong gitu kan. Nasib nasib itu teh lain nasib lalawara. Lamun kieu mah ulah mamawa nasib. Hei, nasib mah memang bener nasib tapi dia lalawara. Tapi nasib ieu. Teu. Tapi kieu mah tah mah lain nasib, segala nasib segala sia mah lalawora. Tah eta teh nganapikeun nasib berarti murtad. Beda saeutik teh ngagijlek tah. Beda saeutik mah ngagijlek. Mun kieu mah, sia deh. Duh lain malah dagang dog acak-acakan. Meureun teu pupus ka kabeh angkorak goblok ieu, pamimpin ieu. Rek ngaberesan jalan tolol jasa cek. Tuh tungtungna mah ka pamimpin bae Pak. Maksudnya pamimpin lurah, camat, bupati apa gubernur? Kabeh. Teh jelema keur mana mah kitu Bang. Gara-gara endog peupeus kabeh kunya dicarekan. Negara kos pamimpinan cek nya ieu. Goblok jasa, tolol jasa. Tapi lah nyadar nasib di Allah meureunanan lah. Endog beak, modal beak, sepeda potong deh. Geus nasib di Allah. Eh bagus apa jelema? Bagus. Sok ngaji mingguan meureun sanajan di tanggal pun tanggal asem ge. Inget cenah ka nasib. Nasib meureun ti Allah geus kieu lah. Geus sadar we balik kunya dipanggul sepeda geus dipotong pan. Gara-gara jalan teu diberesan pan ku pamimpina. Nah, balik atuh. Deh, sia ngacaprak nasib segala nyarekanan pemerintah segala tah mah lain nasib. Tah mah lalawara sia bego. Murtad. Lain nasib eta dah. Ih, emang aya nu kaluar ti nasib. Eueuh. Mun kieu mah bener lain nasib nama nasib tapi sia lalawara. Henteu teh mah. Bener tah nasibna mah memang nasib aing ge nyadar. Tapi kan sia lalawara, henteu teh mah teu murtad. Tah lamun sakieu lain nasib tah mah lalawara sia. Eta geus murtad. Sia da sia da saeutik mah ngagiclek. Masya Allah, nganapikeun nasib, nganapikeun takdir. Gusti Allah, sia kurang mah Zaid ngalamun bae. Nah, sakana teh hirup geus eueuh harepan aing. Amboh. Heuy, deuleu Lampung lega Lampung. Medan lega. Sia sempit amat sih hirup. Henteu lah aing geus eueuh harepan hirup. Emang kabogo aing di bawah batu. Atuh kabogo di bawah emang kan hiji awewe. Sejuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Oh, budak anak bawa Oma Irama kajian hukum ge. Sejuta bintang di langit, satu yang ku cinta. Cintaku sudah ditumplekin semua. Atuh sia teh aku macai di ember. Teu disesakeun kabeh. Henteu aing mah geus dibikeun kabeh kanyana cinta sehingga tidak ada lagi tersisa di hatiku cinta. Aja ku bade geus moal kawin aing mah cek teh geus eueuh deui awewe aing mah. Ya Allah, ya si budak. Hei. Ai sia kunaon jadi frustasi kieu geus. Pokona mah Allah mah pokona lah geus teu ngarahmatan ka aing. Pegat tah frustasi ngaranna. Nah, batur ge dihayu-hayukeun bae ka hayang aing mah geus pegat tina rahmat Allah geus aing mah geus teu dideleukeun ku Gusti Allah. Teu diperhatikeun ku Gusti Allah. Geus aing mah mulai ti kuari moal kawin. Ieu budak euy. Di Lampung lah lega keneh. Sia dikawin jeung monyet ge aya keneh. Misalna sia frustasi jeung jelema monyet aya, gajah aya. Ih, sia kunaon kieu ya. Ulah sok aju frustasi kasihan teh lain geus lah geus pokona mah moal geus putus aing tina rahmat Allah. Eta geus pegat. Eta murtad eta. Masya Allah, karim saeutik mah ngagicrek. Batur mah kawin 5 genep 7. Keluar geus di aturannya nama hiji ge frustasi blon pan eta. Sia kawin sabaraha? Aing dihitung geus 50 kawin. Tapi opat-opat, hiji 2 3 4 ke ieu tinggalkeun. Ke aing kawin deui, aing bari geus 50. Terus sia mah mikiran hulu nu leutik bae teh mah. Hulu nu gede teh dipikir-pikir geus sia. Geus kieu meureun nasib aing. Bagus teh. Ingat ka nasib. Bagus teh. Geus nasib aing meureun kos kieu geus teu bisa dikumbah pan aing nasib. Bobo budak. Tama lain nasib tama cak nu saurang. Lain nasib tama kos kitu mah ke nafsu tama. Lain nasib tama. Murtad nu ngomong isi ieu mah anu kawin bae deres ja kawin bae nya teu murtad. Aya nu ngaharuan teu murtad. Masya Allah. Allah tah nu tak sing hade jasa sing hade. Atawa aya Kristen datang ke urang, Ustaz ya, saya agamanya Katolik, terus saya datang ke sini mau masuk Islam. Oh, mau masuk Islam? Iya. Tunggu dulu ya sebentar ya, saya mau ke dapur dulu nih, ke dapur. Tah eta murtad tanya nata. Ridho jelema nu deuk Islam, ridho nyana kana kakapiran si eta. Geus ulah, ulah diengkekeun deui. Saya ke sini mau masuk Islam. Islam, Islam. Duduk. Ya, ikutin syahadat ya. Geus langsung. Kecuali hayang ngising jasa. Daripada ngaborok-bok di dinya, yang ngising heula geus. Ngising heula. Ke. Mau kemana Pak Ustaz? Mau berak dulu nih. Saya habis makan sambal kebanyakan. Tunggu dulu sebentar. Berak, beneran ngising apa beneran? Porocot, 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 porocot. Beres gegeran kadinya deui. Tapi lamun sakadar pukar pikir dan lain sebagainya atau aya keperluan-keperluan nu lain, murtad. Masya Allah diengkekeun. Lam yulakkinil Islam talibahu minhu, atawa jelema teu daek nalkinan Islam ka jelema nu hayang asup Islam, nah murtad nyana, sebab ngantep nyana ridho berarti karena agama selain Islam, murtad. Allah. Aw istamhala minhu talkinahu kan qala lahu isbir sa'atan. Cek nyana teh kieu, sabar heula nya, sabar heula, ge sakedeung we sabar. Kira-kira sajam bae ke, tungguan heula. Geus murtad. Murtad ulah diengke-engke. Ulah diengke-engke langsung bae. Urang lamun nyaritakeun kos itu hidayah mahal. Nu boga PT Gudang Garam di Jawa Tengah eta teh barahan jasa, sabaraha masjid nu dibangun ku nyana, sabaraha majlis nu dibangun, terutama pondok-pondok pesantren, hebat jasa. Kemudian nyana datanglah ke guru kula dek asup Islam di Jawa. Kemudian cak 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 guru kula, sekarang aja udah langsung syahadat sekarang. Cak eta bos Gudang Garam, saya itu masuk Islam pengen disaksiin sama rekan saya, sama keluarga saya, dan nanti mau diabadikan bahwa saya ini masuk Islam, disoting lah secara Quran. Gampang itu mah, cek guru teh, gampang, udah sekarang aja syahadat. Itu mah nanti kita bikin lagi acara. Enggak lah, nanti aja. Saminggu doang, saminggu. Datang Senin, acara dek poe Minggu, paeh memeh Minggu. Nah, eta kan ngaranna hidayah mahal jasa, hidayah mahal, Masya Allah. Tapi dulur-dulurnya terus Islam, dulur-dulur terus Islam. Ngan bejana cak dulurna, tapi ari syahadat di imah mah geus syahadat sorangan geus. Wallahu alam tah mangke kumaha di akhirat. Ya Allah ya Rabbi. Mantak eta Lady Di di Mesir nyana boga kitu kabogoh itu orang Arab. Nah, ieu nyana langsung asup Islam di Mesir, asup Islam balik ke Inggris, eta dibunuh, cara pembunuhannya seperti gitu. Aya nyana mata data nak masuk Islam biasa syahadat. Mendaknya jadi ratu, nya sugih, nya gelis, akhir hayatna nyana maca dua kalimat syahadat. Ye, itu batur mah kapal boga, perusahaan boga, nya jadi ratu di akhirat ka sorga sia. Susah aya di sia, dagang rugi aya di sia, gering aya di sia. Aju salat carang. Ngan tapi tetep urang mah alhamdulillah iman ke Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dari urang mah sering ngaji sok haju sadarna gede jasa ka sadar. Lah, diatur badan ku Allah. Pamajikan marah ge, pamajikan marah. Tah, emang iya atuh kumaha aya dapur teu ngebul. Lah, geus Allah ngatur beureun. Lain masalah Allah ngatur ka. Atuh usaha sih usaha. Atuh usaha aja kakak geus kalah kebebeakan. Geus bandingan ku Allah bae. Bau berak jadi wali teh mah. Di orang saladar, saladar tuh pamajikan ge ngerenyeng bae sampai 2 poe 3 poe ka ditu nu atuh sadar ieu. Ya jelas geus dah atuh Kak. Ya kakak dicarekan ku kula ge kitu-kitu keneh bae. Sarua kakak kula menyarekan kakak sarua jeung nakanan gunung. Hartian. Geus lah. Atuh nu penting mah atuh urang dalalahar bae. Kongkorong jualin aya keneh. Bea kongkorong atuh gelang. Kak, meureun urang rumah tangga jeung kakak salah hitung-hitungannya. Kunaon mah? Kan urang baheula sok dihitung abeh mulus rahayu. Ya urang mah kurang mulus rahayu ya. Ai awak masalah leger. Nya di ieu bae batur geus boga mobil, boga motor, urang mah sepeda, sepeda keneh. Ulah sok ngomong gos gitu, geus aya takdir ti Gusti Allah. Neng kawin jeung kakak geus aya tulisanna di Lauhil Mahfuz. Boga anak kurang 15 geus aya tulisanna. Haju urang susah geus aya tulis. Lah, kakak mah bisa ngan takdir melulu takdir. Ya atuh kumaha deui. Heueuh nya kanya. Geus tah ngeunaheun tah kos kitu. Ngeunah lah atuh sapira nungguan paeh doangnya urang sugan bae isuk pararaeh kanya. Siapa sok aju kitu. Aing ngaji mah ngeunaheun, babalikna ka Allah deui, ka Allah deui. Lamun teu ngaji geus. Insyaallah. Kos ustazah, ustazah dicandung ku salakina. Marah pannyana. Ustazah ongkoh marah ongkoh. Pan itu bagus eta. Pan ari ustazah mah kuda ke oh bareng geus nasib aing geus aya tulisanna manan gigi di Lauhil Mahfuz. Meureun aing teu kudu hese-hese asup ka sorga ku sebab dicandung ge geus cukup meureunana. Geus kakak bejana geus kawin deui. Cicing we pan meureunnya si ustadna teh eta. Kang ngomong atuh geus kawin deui emang. Ai bebeja si marah. Itu bebeja atuh pan ngaranna geus kanyahoan. Sebab aib pamajikan mah leuwih hebat tibatan intel. Menelusuri ngan mah eta seukeut irungna, irungna seukeut jasa irung. Intel teh sabaraha intel mah. Bin eleh bin. Masya Allah. Kak, ieu mah ngomong bae geus kawin teh can. Geus kakak hampura we. Lain masalah hampura, ku kula dihampura, Kak. Acak Kak, cek kula banyak tanggung hiji dua mah tilu abek Kak. Nu bener tah tuh pan mantep tah. Ieu mah ustazah ge tetep marah we. Teh teh inget ka nasib eta ustazah. Cobaan habek. Anu jadi ustazah cobaan nyandung coba ustazah tah marah tah tentu. Mun marah, heh sia ngaji bae unggal minggu ka Cilogok. Kan kakara dicandung bae ge marah, dikira make ilmu na buada. Eta kos kitu tah. Aja sok malikeun nyana. Hei. Ulah sok aju kos kitu guruna ge guruna can nyandung. Ih, mun guru geus nyandung los. Tungtungna mah ka aing we kabeh. Ah, teu bareres. Nah, ieu istamhala minhu talqinau. Kan qala law aya jelema hayang asup Islam diengkekeun tunggu sajam murtad. Atau ngupurkeun jelema Islam. Jelema Islam dikupurkeun. Ya, eta mah jelema kufur, eta mah kafir eta mah jelema. Geus, balik ka nyana. Ulah sok ngupur-ngupurkeun jelema nu maca dua kalimat syahadat. Adapun kadeuleu nyana rada kurang-kurang ucapan misalna nu kaluar di naon gitu gerokeun bae, gerokeun nasehatan dua mata. Ulah sok dikupur-kupur malikna ka nyana. Masya Allah karim sing ada sing ada. Atau kieu Zaid ka dieu. Ai sia kadeuleuna ku aing hirup sakadaek sia. Ieu sia kuari kerja di DPR pan. Heeh. Aing nyaho jasa. Sia kamari ieu mawa awewe emang aing teu nyaho. Emang sia nyaho? Ye. Aing rakyat tapi neuleukeun sia. Awewe ku sia dibawa pan sia teh dewan. Aju korupsi aya di sia. Malah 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 aing nyaho. Pan sia mengkonsumsi obat. Dah sia nyahoanan. Ih aing nyaho jasa. Sebab anu ngajualna bebeja ka aing. Nyata. Bener tah? Emang sia teu Islam? Sia kos lain Islam bae sia. Sia Islam kan? Sia Islam teh lain. Teu aing mah. Tah geus murtad. Ngajawabna teu aing mah. Tuh kan? Sia lain Islam kan? Sia Islam kan? Kok sia kos kitu amat? Mawaan awewe nya mabok, korupsi terus. Eta mah kabair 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 kabair. Jis, ya Islam teh lain. Cek urang teh kan kitu tah. Eta mah bentuk nasehat. Maksudna negor, si Islam teh lain sih. Lain aing mah. Cak DPR teh misalnya. Bor tah dari teh. Nggak jawab lain berarti menyatakan ikrar teh bahwa dirina lain Islam. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Masya Allah loba jasa. Hei mang, now, ulah sok gaduh kotok bae atuh. Geus teu lain zaman kuari mah lamun endek ge lamun endek cross. Lain gaduh kotok mah zaman kamari ieu teh mah zaman jaipongan. Eta mah kos kitu mah zaman ngadu koprok, tah mah kos kitu mah rolet di lembur. Ye, ngadu kotok diteruskeun kene bae. Kuari mah geus lain zamanna, geus lain zaman ngadu kotok kuari mah. Zamanna zaman internet, zamanna kuari mah zaman motor cross, zaman sirkuit. Ulah ngadu kotok bae ke di akhirat, mamang ke ku kotok diadukeun. Kuari kotok diadukeun ku mamang. Emang nya teu nyerieun kitu silih pacok? Nyerieun. Engke di akhirat cak Kangjeng Nabi ge di akhirat ye di poe kiamat. Engke mamang diteangan ku kotok, diadukeun mamang. Dah, kesian saya tiga-tiga cang aing kope kiamat. Murtad. Jawa Barat sok ngomong kos gitu kan. Kiamat, kiamat. Tah hayang aing teu sieun aing mah kiamat. La akhaful kiamat. Teh aing mah teu sieun ka poe kiamat. Ke, ongke bae, dongeng doang mah kiai kiamat, kiamat ya can orang anu balik ti ditu. Eta murtad kos kitu. Teh aing mah teu sieun ka poe kiamat. Teh murtad. Sebab eta mah intina teu percaya. Tapi beda jeung wali. Wali ngomong, kula aing geus teu sieun ka poe kiamat. Sebab nya geus deket jasa jeung Allah. Geus bahasa kos kitu teh bahasa pana. Bahasa fana jang dirina eueuh masalah. Sebab ngabahasana ge kamari anal haq, ulah Allah. Anal haq. Allah ye, Allah ye, sebab nya geus ngahiji jasa. Sanajan cek syariat mah tangkap bisa dibunuh. Tetapi jang dirina henteu murtad. Henteu murtad. Teu sieun bae kiamat atuh ja. Emang kunaon kitu? Teu sieun. Ja jeung Kangjeng Nabi osok kapanggih bae unggal peuting. Jeung Gusti Allah osok kapanggih bae. Malah malah geus kabayang poe kiamat indahna di akhirat. Henteu inget teu sieun saeutik-eutik acan ka poe kiamat. Henteu tah teu. Henteunan kitu ngaranna teu murtad tah wali mah. Mun disedek kurang teu sieun ka kiamat teu saeutik-eutik. Neraka. Neraka dipake ka sieun. Ayo ka sorga, sorga teh hayang, mah neraka tembung. Ayo maksudna kuat, aing mah hayang ge jeung Allah. Tah eusi hatena kan kos kitu. Geus mun nyaritakeun teu sieun ka kiamat, teu sieun ka neraka, eta mah tah kos kitu henteu nanaon wali mah. Beda jeung tukang ngadu kotok, mantak tadi contohna ge tukang ngadu kotok. Atau man gaple. Ti jam 6 isuk-isuk datang ka zohor, datang ka asar mending mun menang eleh. Main gaple tuh judi. Judi mah nu eleh menang. Tanyakeun ka nu eleh, "Oh, aing beak motor hiji." Tanyakeun ka nu menang, motorna mana? Eueuh. Judi mah nu menang eueuh duitna nu eleh eueuh. Nu sit doang, nu sit paling sit aya. Sit mah aya, si boga duit? Heeh, seberit 100.000. Nang di mana tuh? Menang ti sit di nu main. Aya tah mah dahar ku jelema teh hasil main. Tek tek celik datang datang kadaekeun salat bae. Urang kumaha bensin, motor-motor leumpangna kumaha bensin. Lamun bensinna murni, motor bagus jasa, mobil hebat jasa. Lamun dieusian pertamak murni, wah hebat jasa. Komo lamun mobil dieusian bensol hiber. Nguda Garuda ujianana. Tapi lamun urang dieusian dua tak merebet eusian kurang minyak tanah. Di dia ka Cikupa datang ka Teureub jago. Dorong goreng goreng salah bensin goreng tadi bensin eusian minyak tanah. Wah, boh. Motor ge acak-acak, awak urang sarua. Kesian coba ge hasil ti pamarentah awak kurang daekeun moal hudang peuting tek tek ceuli. Sanajan daekeun hudang peuting beurang na kakeleyengan. Beurang kakeleyengan peuting tas tahajud beurang kakeleyengan. Cak pamajikan ka emang kunaon kitu bangun kakeleyengan mabok tahajud aing keur peuting. Puyengnya saya beurang na puyengnya eta bengsina. Cok kiai mah peuting tahajud, peuting maca Quran, beurangna aja biasa bae. Tuh si anu peutingna tahajud maca Quran wirid beurangna biasa bae, bensina rapi bensin teu merebet. Henteu merebet. Urang menang ti pamarentah merebet kajian ku kumaha. Ye kiai cenah ulah sok kitu ki di dieu loba jasa pamarentah juga aja. Aing mah teu ngajakan pamarentah ngaji ye. Pamarentah kena ulah ngaji ka dieu mah antep. Kena sakalian jadi di neraka maksudna tuh. Wah, parah amat pemerintah. Duit na duit pajak, pajak mah Kangjeng Nabi geus nganyatakeun. Wang parah-parahna siksa di akhirat jelema nu ngadahar pajak. Ieu mah sakadar nyaho bae bejakeun ka Jokowi mah asal nyaho bae. Jeung moal dirobah ieu moal. Asal nyaho bahwa duit eta teh haram. Geus. Semet nyaho bae, lamun henteu dibere nyaho-nyaho acan kan ke bahaya. Ieu mah asal nyaho bae pajak teh haram. Geus titik. Aya kiai pajak halal aya. Usul fikih ke main. Coba-coba pangnyatakeun. Heula ieu mah keur nyaritakeun murtad, bolon baru. Engke aya usimna. Atuh aya usim dan ada dia kos nyogok. Pan keur geus bejakeun usul fikih teh. Nyogok teh aya nu halal. Tah, mantep cenah kos kumaha tah halal tah. Halal sebagian kan sogok menyogok ar-rasyi wal murtasyi finnar. Urang mawa motor kemudian di jalan teh aya polisi, urang di stop polisi, kemudian ditanya STNK, aya motor rapi ngan SIM teu mawa, tangkap ku polisi. Ketika orang nyogok supaya ulah ditangkap, ar-rasyi wal murtasyi finnar. Eta nu mere jeung nu narima polisi jeung nu naik motorna jadi kerak neraka. Ye, emang kumaha gitu. Mentak polisi mah jadi sampah masyarakat ge ujungna. Coba eta haram. Kumaha lamun kieu? Urang dek buru-buru ka Cisoka lantaran dulur urang muriang kritis, urang dibel, siap urang naik motor der. Bakal beneran di Cikupa aya polisi trit. Ah, aya aya bae jeung ieu. Ana SIM ada. STNK aya, motor aya, kepentil-pentil aya kabeh, helm make. Tapi tetap ditangkep bae. Wah, kunya ada dikit, sennya nyalanya dikit. Sial teh polisi. Atuh hurung kene ngan saya digentit gitu tah. Kurang normal cek ini. Saya tah eta urang teh hayang lulus. Ieu mah supaya urang cepet ke Cisoka yeuh, lantaran dulur urang keur kritis urang dibel bae. Ieu mah demi kelancaran. Mere lain nyogok sama kos kitu mah sebab lengkap. Artinya teh lengkap surat aya, SIM aya, motorna rapi dan lain sebagainya, geus ieu tinggal ya silakan, tapi tetep bae sen hurung ngan letik letik ngentit tetep cenah hayang sogok ku urang. Nah, nu narima nama haram, nu merena mah henteu. Eta usul fikih teh datang ka dinya. Kumaha tadi usul? Engke, ieu mah keur carita bayangan bae lanangan. Aya kos kitu, ala kadar ta bayangan. Jadi engke kaluhur ge macam-macam macam. Geus pajak ge aya anu halalan ala kadar eutik. Masyarakat itu mah nu narima tetep haram bae. Nah, ieu keur carita bahwa nyana ngomong aing mah teh sieun saya tiga-tiga acan ka poe kiamat. Sanajan aing ngadaharan pajak bae ge teu aing mah teh sieun. Dah, akhirat akhirat, kiamat kiamat, kumaha engke bae. Nah, murtad. Teh sieun ka kiamat. Pugu nu mantak urang peuting tadarruge ka Gusti Allah cerik eta teh sieun jaga engke. Geus mah di kuburan urang ngabayang-bayang geus mangke gitu dihudangkeun baas dikubur kemudian ka mahsyar engke bakal aya timbangan urang ngabayang-bayang diri urang teh bakal seperti kitu be lamun kebeneran dosa urang anu loba leket ieu timbangan kabelah kenca meureun moal henteu urang teh cek malaikat ieu mah neraka bagianana. Bayangkeun neraka teh seuneu boro-boro engke seuneu geus jutaan tahun kakarak urang di imah urang kapanasan bae ge aya kompor ngegedug-gedug urang geus lumpat kahuruan saeutik bae ge urang geus lumpat kakara kena rokok saeutik bae ge urang geus lumpat. Ieu urang ngaberanikeun diri terus maksiat ka Allah kemudian urang teu ngabayangkeun neraka aya omong teh sieun mah ka kiamat teh sieun mah ka neraka murtad. Tak sing hade masyaallah karim. Ada anu adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Dah bohong. Tadi ke situ dah. Mana ada Allahu akbar Allahu akbar dah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Allah nu maha agung. Bohong. Murtad. Ngadenge nu azan, bohong sia bohong. Murtad. Ngabohongkeun kana akbarna Allah. Masya Allah. Mun kieu mah hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Woi, gandeng. Henteu tahu teu murtad. Henteu ngan hampir-hampir geus dah. Atuh tah loba nu kos kitu mah loba. Keur ngarobrol buat deui mah teh si budak azan. Loba teh mah kos kitu mah loba. Eta berarti kan lain sadar nyana. Eta teh nu azan teh ngabejaan heuh itu waktu salat sih ulah ngarobrol bae. Komo keur maksiat mah. Ih, ulah-ulah ngomong atuh. Enak ngomong buaneng teh budak azan asa dicili aing bae goblok jasa. Henteu eta mah teu murtad, tapi lamun kieu mah hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Bohong, bohong. Bohong sia. Nah, bohong kana hajakan salat eta geus murtad. Masya Allah, Masya Allah. Jelema resep jasa ka kopi misalnya. Ya kopi. Woi, Masya Allah, kopi kapal meledug ye. Cek nyana ku hobi-hobi na kana kopi segelas kopi ieu leuwih bagus tibatan ilmu. Masya Allah. Kisatun min hadzal kafi min hadzal gafi khairun minal ilmi. Ya segelas iya iya lebih bagus tibatan ilmu. Atau murtad. Sapira kopi urusan anak. Dah. Atuh sapira kopi jadi cai kieu ka ditu ilmu Pak. Masya Allah, Masya Allah. Tapi murtadin loba jasa. Atawa nyana ngadoa Gusti abdi mah geus teu kuat jasa ieu boga panyakit Gusti. Dihitung-hitung geus tahunan Gusti lah daripada kieu mah abdi mah maningan paehan bae ku Gusti. Abdi mah paehan bae Gusti terserah Gusti teh mah abdi mah geus paeh mandek muslim tadi kafir murtad. Eta ge frustasi keneh kos kitu. Masya Allah. Kudu namai geus muriang gitu. Alhamdulillah ya dibere cocoba ku lain cocoba beureun keur naon kitu dibeakeun dosa alhamdulillah. Ya mudah-mudahan bae keur carita pendek umurna mudah-mudahan iman kabawa eta nu kuduna bahkan gitu. Ieu mah geus teu kuat-kuat ka panyakit, cek nyana ngomong gitu Gusti, abdi mah paehan bae. Terserah Gusti. Rek kafir teh rek Islam kuliman penting paeh geus teu kuat jasa. Murtad dari keneh. Kudu maca dua kalimat syahadat. Masya Allah, Masya Allah. Atawa jelas-jelas jelema agamana lain Islam kurang tadi kafirkeun. Aya nu geus jelas agamana kafir kafirkeun. Kurang tadi kafirkeun. Eta murtad. Masya Allah. Masya Allah. Kadang ngomong kieu, ya Allah ya Rabbi, ieu terus-terusan Gusti ka abdi teh mere cocoba. Kamari usaha abdi beak, abdi usaha Gusti Maha Uninga. Bagus bahasa kos kitu nama, tapi kan rugi jeung modal-modalna. Beres tidinya abdi boga ruko, kapan kahuruan Gusti? Ala aya kad ala kadar jang dahar didinya teh jeung jang menopang kehidupan rumah tangga kan kahuruan. Aju anak abdi panu kahiji maot, aju nu bungsu paeh deui Gusti. Ieu ku terus-terusan ieu si Gusti. Nah ieu mah mimiti usaha abdi rugi acak-acakan bobeh jeung modal-modalna, boga ruko ala kadar warung wawarungan, kahuruan anak anu panggedena paeh, nu bungsu deui meujeuna pangherang mata abdi, pangresep mata abdi Gusti paeh deui, pamajikan deui muriang. Ieu deuk dikumahakeun deui abdi Gusti? Ayo deuk naon deui Gusti? Ayo ayo selanjutnya deuk naon deui? Mur tadi teh ngomong kos kitu. Itu lah naonan menghayu-hayu ke Allah. Teh eta kos kitu ulah, eta murtad eta bahasa kitu sarua jeung henteu narima kana takdir jeung nasib ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah kan. Atawa ya jelema saha-saha jelema nu asup Islam bakal dibere ye lamun ti Konghucu bakal dibere ye motor Scoopy, lamun ti Buddha bakal dibere ye motorna motor nu gede teh naon ngaran-ngaranna nu gede nu gede. Ah dasar nu susah sih mah teu nyaho ese aing ngomongna. Ya lamun ieu ye dibere bakalna BMW tah. Ya lamun Kristen Katolik asup Islam nah ieu bakal dibere mobilna mobil BMW deui. Lamun Yahudi ya asup Islam, yo Yahudi asup Islam ieu dibere Lexus. Masya Allah. Atuh aya jelema ti Buddha asup Islam bere motor Scoopy bere sesuai jeung itu jelema sugih tah. Pokona nu asup Islam dibere. Aya Ki Zaid Islam aing hayang teuing tadi mah kafir aju asup Islam meureun aing jadi bere. Murtad. Ngahayal kos kitu tolol teh budak. Mending kieu aturan mah, mending padahal mah aing mah henteu kafir ge atuh bere-bere gitu kan. Tentu masalah tah mah. Atuh tinggal minta be heuy, aing mah henteu kafir ieu, isi mah Islam asli atuh bere sih batang naon. Henteu bedek dibere deuk henteu henteu kafir, tapi lamun kieu mah aing hayang teuing baheula teh kafir teuh aing menjadi Kristen mah kuari asup Islam teuh meureun aing dibere mobil BMW. Murtad dari teh. Sebuah hayalan tapi ngamurtadkeun. Masya Allah, Masya Allah karim. Laitani kuntu kafiran fa uslima fa uta duh hayang teuing kaula teh kafir aju asup Islam meureun aing dibere mobil. Ta eta kos kitu murtad. Adawa guru ngaji ngomong kieu, ceng di durang teh aya agama hiji, aya agama Buddha, aya Hindu, aya Konghucu, aya Kristen, aya Katolik, aya Protestan, aya Islam. Ngan eta mah Buddha, Konghucu, Hindu dihijikeun jadi hiji teh mah. Nah, iya ya Protestan, aya Kristen jadi hiji tah. Kemudian aya Islam. Nah, jadi agama teh loba barang ditilik-tilik ceng geura ge ku aceng nya. Nah, kadeulena bagusan keneh Nasrani jeung Islam mah murtad. Ngomong kos itu murtad. Nah, kadeulena kurang barang dipandang bagusan keneh agama Kristen jeung Islam murtad. Kos itu murtad eta. Geus ngabaguskeun kasalian agama Islam murtad. Namun kumaha kumaha lamun kiai-kiai semua agama itu bagus. Mun datang kadinya murtad. Lamun kieu mah semua agama itu bagus bagi penganut-penganutnya henteu. Henteu mah kos kitu bagi penganut-penganutnya. Jadi ngaranna ditakwil. Namun dia mah seluruh agama itu bagus. Titik datang ka dia murtad. Ngebaguskeun agama di luar Islam, murtad. Tapi lamun dia mah seluruh agama itu bagus menurut penganut-penganutnya. Karena saya agama Islam, menurut saya agama yang paling bagus adalah Islam. Menurut Ahok, karena Ahok mah Kristen, dia mah Kristen yang bagus. Menurut Jokowi, remeng-remeng saya. Maksudnya nggak tahu dah. Tapi yang jelas dia juga Islam, sebab dia suka sholat duha. Wallahu alam zuhur mah. Gitu. Nah, itu kan ngomong set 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 set. Seluruh agama itu adalah bagus. Titik datang dia murtad, kudu maca dua kali syahadat. Seluruh agama bagus menurut penganutnya masing-masing. Henteu. Ya Allah, nu mantak sing hade urang bahasa urang. Seperti Gus Nuril. Gus Nuril ngomong, seluruh agama itu bagus. Tidak ada yang tidak bagus, sebab ada yang mengikutinya. Menurut yang mengikutinya ya bagus. Tetep murtad teu naon. Nyana ngomong gitu di gereja emang murtad henteu. Talinga kurang terperhatikan bahasana. Bahasana apa? Seluruh agama itu bagus sebab ada yang mengikutinya. Jadi menurut pengikutnya ya bagus. Ya teteh murtad teh. Bahasa saeutik mah limit teteh. Nyana ngomong di gereja rame. Kos di ekpos dan lain sebagainya. Urang ngadengena kudu nu asli, ulah ngadenge ti HP nu sapotong. Lamun urang ngadenge ti HP sapotong dipotong-potong komo nu ekstrim. Ujung-ujungnya kan ieu emang mengadu domba nu asli coba. Emang kula teu boga eta rekaman eta boga sarua sebab besi nyana bener murtad deuk ditowel ku kula mah. Sebab nyana adalah sarua jeung urang pendakwah atuh lamun nyana salah kula mah wani. Gus Nuril sini ngan empat mata. Sini sini duduk situ. Jakarta ada cewek nggak sih? Ada apa sih ya? Iya maksudnya kalau ada cewek yang cantik kita kawin lagi. Iya dengan kesehatan naon sih? Kesehatan gue itu waktu ngomong di gereja bahasanya ini. Kula mah sanggup. Kula sanggup dah. Tapi barang nggak denger rekaman nu asli. Emang kiai nggak dengerin rekaman? Naik bus. Naik bus jarah aya nu boga rekaman eta. Jadi mah Gus Nuril ya digenyekeun ku kula di bus. Emang kiai sok nonton TV siapa sok ngaca goblok. Atuh aing ge neuleut aing ge jelema sarua. Dengekeun ku kula. Ayo nyerang susut. Aya rekamanana. Dengekeun ku asli tah nu asli. Oh atuh henteu. Henteu murtad bahasana. Seluruh agama itu bagus sebab ada yang mengikutinya. Jadi menurut pengikutnya ya bagus. Gus Nuril bari lalagaan. Henteu teu murtad teu naon. Namun kieu mah seluruh agama itu bagus. Titik. Sudah. Eta teu bagus. Kos kitu kudu maca dua kalimat syahadat. Mentak sing hade. Seutak setik seutik setik seutik setik. Ieu sing hade bahasa teh. Nah ieu lah perhatikeun nu mantek dibulak-balik dibulak dibalik jang modal diri urang asupkeun pelakeun ka jero hate tanam. Ulah sembarangan urang ngomong besi hanas urang sura-seri sura-seri di akhirat aya dokumen urang diangsongkeun ku malaikat. Naudzubillah min zalik. Lamun sampai dokumen urang ke diangsongkeun kemudian urang tergelincir tina ucapan lah hanas ngomong teu sabaraha hanas urang keluar tina Islam. Mentak jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Geus sering-sering maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geus beres. Aw halala muharraman wallahu a'lam.